Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma takunu fi sya'nin. Geus nya eta. Wa ma ya'zubu 'an rabbika min misqali dzarrah wallahu a'lamu bimuradihi wa ma ya'zubu lan oranana samar yagibu tegese samar rabbika saking pangeran ira mim misqalin opo saking saabot-aboti wazni tegese timbangan zarratin semut kang cilik asgori namlatin tegese cilik ke semut fil ardi ing dalam bumi wala pisama ilan ora ing dalam langit wala asghara min dzalika wala akbar lan ora kang leuwih cilik saking mangkono misqali dzarrah wala akbar lan ora kang leuwih gede illa fi kitabim mubin angin ing dalam kitab kang pertela bayinin tegese kang pertela huwa Allahul mahfuzu utawi kitabin mubinin iku lauhul mahfuz masih ngalanjutkeun ayat anu kamari anu sababiah turuna ayat mengkritisi daripada tokoh-tokoh baik kalangan musyrikin maupun kalangan Yahudi maupun kalangan Nasrani anu berani ngajual belikeun hukum gampang ngaharamkeun kana barang ngahalalkeun kana barang nu penting wani piro eta kos kitu doang dibawa Haji Pendi dahar naon Haji Pendi terus sapira cikan leutik amat cik hayangna dibawa ke restoran gede ditanya Haji Pendi hayang dahar naon goreng tauco atuh eueuh urang lembur sih dibawa ke restoran terus obral obrol tia tah Haji Pendi ieu aya kadaharan eta tia jelas eta teh akan haram kadaharan eta teh jelas aya minuman eta teh akan haram jelas jasa aya obat eta teh haram lantaran eta bahan bakuna tina eta jelas tapi nya Haji Pendi omongkeun seunah halal tah dibere duit lantaran jelema berpengaruh Haji Pendi teh dibere duit 1 miliar maka ngomonglah saudara-saudara kagak apa-apa itu darurat itu kagak apa-apa halal gerapaya Haji Pendi awas kita ngaranna ngajual hukum terus gitu ngajual belikeun hukum nu halal diharamkeun nu haram dihalalkeun demi kepentingan ieu teh harta atau demi kepentingan jabatan diancam Haji Pendi teh ku Haji Rusdi lamun teu ngahalalkeun eta copot sia jabatan
sedengkeun Haji Pendi mah kuari teh keur luhurnya nama keur ucang-ucang. Tek besieun Haji Pendi dicopot jabatan atuh ngahalalkeun padahal jelas-jelas barang haram geura paeh deui bae. Ya Allah ya Rabbi sing hade awas. Tah ieu teh baheula di golongan musyrikin aya onta tia jang persembahan kana arca-arca di ieu Ka'bah Baitullah sampai begitu coba henteu kurang arca-arca patung-patung teu kurang ti 360 patung keur samemeh dihancurkeun keur samemeh taklukna Mekah di tangan Islam di bawah kekuatan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun 8 Hijriah takluklah Mekah tanpa syarat. Tuh, ieu mah heulanan memeh eta. Di Mekah ieu Ka'bah di luhur Ka'bah bahkan ieu tapekong gede tapekong. Embahna tah. Bujualna ge nongtot sagede peureut. Aya nu naik boda, aya nu nyakel boda dan segala. Tah ja eta nya pangeran sanajan nyekelan bodem ge deju urang kadinya sugan di bodem ku pangeran henteu deju aya laler di dinya teh pan huluna botak teh pangeran teh teh huluna botak wang bae aya laler di dinya sugannya na bisa nepak henteu jadi nyana ta pangeran nepak lalir jang sorangan bae teu bisa atuh komo lalir nempel di Haji Pendi. Tah geus mulai kan kapikiran met baheulana. Tah ieu 360 tapekong antara Ka'bah Baitullah sampai Bukit Sofa. Eta teh aya jang persembahana diseungitan, dipuja-puja, kemudian eta disuguh make kadaharan jak ambre tek bebubuahan segala naon disuguh di dinya teh. Nah termasuk aya lah binatang jang persembahan tapekong mawa naon eta ditungtung mawa onta jang mempersembahkeun ieu teh ieu ka tapekong mun cak urang mah diwakafkeun set dipersembahkeun eta teh ya engke aya di cirian nyaraho masyarakat diliarkeun beta mata ta eta onta anu geus dipersembahkeun ka tapekong teh ya ieu diharamkeun di dahar diharamkeun cai susuna dicokot bahkan dianggap ieu teh ya onta anu pinuh ku berkah mun imah kaasupan onta eta teh beuh untung asa kadatangan pangeran mun ngising di imah atoh luar biasa asa diisingan ku pangeran pan belon teu pikiran aya tai berkah cegeun nanti tai si berkah tah ieu baheula datang ka jadi budaya nu sangat luar biasa di kalangan orang-orang musyrikin geus be di ieu teh bebeneran we eta teh dikeramatkeun mun di urang ge ieu baheula geus moal sok aya mun ku bobule dikeramatkeun datang ke haram tambah di dahar kunaon geus boga jurig mah sere ulah aya. Nah iyalah perubahan pan eta onta teh halal kunaon diomongkeun haram meunang ti mana hukum nu dipertanyakeun teh kan kieu ye hukum halal hukum haram deuk kadaharan naon bae deuk benda naon bae deuk binatang naon bae ieu haram ieu halal ieu binatang haram ieu binatang halal ieu kadaharan teh kadaharan halal ieu kadaharan haram ieu minuman halal ieu minuman haram ieu teh halal haram teh nang Gusti Allah Subhanahu wa taala melalui dalil-dalil Al-Qur'anul Karim, dalil-dalil hadis junjunan, dalil-dalil ijma'ul ummah, dalil-dalil qiyas di masa
Di masa baheula lagi kudu aya dalil lah, keterangan ti para nabi-nabi, keterangan ti para kitab-kitab suci, lamun halal halal, mun haram haram. Geus halalna cak Allah, haramna cak Allah Subhanahu wa taala. Halal teh lain cak organisasi Haji Pendi. Kunaon ari cak organisasi Haji Pendi halal, ari dalil di Al-Qur'an haram, bahaya Haji Pendi dirapae. Ji sosorangan tebeunang sia dewas. Halal jeung haram teh ya ieu kumaha cak Allah melalui dalil-dalil sesuai apakah dalam Al-Qur'an, apa dalam hadis, ijma'ul ummah atau qiyas. Jelas kakarak ieu halalna teh ya seubeuh urang langsung ieu ti Allah, haramna langsung ti Allah. Sing ade masya Allah mantakan ku Allah dipertanyakan junjunan kul ara'aitum ma anzalallahu lakum mir rizqin. Bejakeun wahai junjunan kul, tanyakeun, jelaskeun, biruni, coba beritakeun ma anzalallah, naon anu diturunkeun ku Allah berupa rizki. Rizki tia umum heulanan endek bentuk binatang-binatang tah, mirizkin dek bentuk makanan-makanan tah, mirizkin dek bentuk minuman-minuman tah. Kemudian faja'altum minhu haraman wa halalan, ieu haram, ieu halal, ieu haram, ieu halal. Baheula di masa ieu teh jahiliyah aya onta nu disebut onta bahiro, pan eta halal meleg-meleg kunaon diharamkeun. Aya onta saibah, pan eta halal kunaon diharamkeun. Aya bangke, pan eta haram, bangke najis atau kunaon dihalalkeun. Dengan make pikiran logika, heuy eta nang mencit pangeran. Make logika, kotok dipencit ku urang seret paeh, ya kan, halal. Atau komo kotok paeh mah langsung dipencit ku pangeran, pan eta bloon kos gitu. Etalah pikiran-pikiran orang-orang anu make ieu teh make logika na teu lempeng. Maka akhirna matwakeun bahwa bangkai itu adalah halal dengan dalil itu dipotong oleh Tuhan. Iya itu berbahaya gitu. Ya Allah, rizki naon bae dihalalkeun diharamkeun sing hade ieu kudu ketentuan ti Allah Subhanahu wa taala, lain ketentuan ti babatok Haji Pendi. Make babatok ngeunah amat ngahalalkeun. Lamun aya jelema nyeun hukum halal nyeun hukum haram cak pribadina sarua kejeung deuk nandingan pangeran kos kitu ngaranna. Ya Allah ya Rabbi, lain boga pribadi hukum halal jeung haram, lain boga organisasi hukum halal jeung haram, lain boga nagara hukum halal, ieu langsung nu ngahalalkeun jeung haramkeun Allah Rabbul Izzah Subhanahu wa ta'ala. Geus moal bisa kadobrak ku naon ieu teh. Awewe lain mahram dideleuna ieu haram. Jelas Al-Qur'an ngajelaskeun, jelas hadis ngajelaskeun. Kumaha lamun dicekal atau komo teman. Komo, kumaha lamun diletak bloon. Bloon. Tak. Kuari dipatwakeun ku Haji Pendi bahwa di negara kita memegang perempuan yang bukan mahram itu boleh halal. Ji,
Ji berarti kan iya Haji Pendi tia ngahalalkeun kana dula deuleu jeung cukal cekal ka awewe lain mahram ari sadengkeun Allah kan ngaharamkeun Haji Pendi ngahalalkeun ieu deuk bersaing jeung Allah berarti geura paeh deui bae atuh teu bisa lah halal cak Allah halal haram cak Allah haram anggeus gitu seperti itu tuh kuari cak Haji Pendi itu ya kieu nu mantak kukula dihalalkeun sebab ieu geus jadi adat kabiasaan adat geus jadi adat kabiasaan pan adat ya al adah muakamun al adat muhakam adat ya bisa dijadikan hukum iya maka lantaran kuari geus jadi adat dula deuleu ka awewe mahram halal dengan dalil al adat muhakamun geura paeh deui bae Haji Pendi qaedah al adat muhakamun qaedah arido umul ahkam laisa bikulli eta teh henteu sakabehna teu laisa bikulli amrin bal bi amrin laisa lahu nasun warad tapi dina hiji perkara nu eueuh dalil nasna dina Quran eueuh dina hadis eueuh dina ijma'ul ummah eueuh dina kias eueuh kakarak pasangkeun qaedah eta sehingga qaedah al adab muhakamah teu bisa narajang kana nas moal bisa qaedah al adab muhakamah teu bisa narajang kana nas moal bisa eta mah jang enggon eueuh di ditu kakarak ieu arido umul ahkam jang narajang riba teu bisa riba mah geus nas haramna riba ahallallahul bai'a wa harrama riba Allah ngahalalkeun bentuk jual beli haram bentuk peribaan kuari lantaran geus jadi adat geus jadi budaya geus saling ridho birido arido umul ahkam qaedah arido umul ahkam deuk narajang enas ngabentur dia bakalna kunaon riba dihalalkeun dengan dalil arido umul ahkam berarti ieu qaedah deuk ngararajang Al-Qur'anul Karim. Masya Allah atuh geura paeh Kiai Haji Pendi teu bisa sih ada awas ieu ngomongkeun halal haram haram halal ieu kudu bener-bener menurut Allah Subhanahu wa taala ieu nas apa lain dina Al-Qur'anana lamun geus nas panse bakalna lamun ieu barang teh ya geus makluman minadini bidururo lantaran ieu geus nasna jelas model salat adalah satu kewajiban anu geus jelas dina Al-Qur'anul Karim maka henteu diwajibkeun ku Haji Pendi harita keneh murtad bakalna ngahalalkeun barang anu haram haramna anu geus makluman minadini bidururo geus aya nas Al-Qur'anana model haram zina model haramna ieu teh arak jelas nas di Al-Qur'an dihalalkeun murtad harita keneh murtad sia diawas kecuali barang anu henteu nas anu masih diitilafkeun itu pun bisa asup kana pasek tuh sia diawas geus bae urang teh tuturkeun aturan Allah melalui Al-Qur'anul Karim mantakan ditantang ku Allah kul bejakeun wahai cucuran kalma jelema anu berani ngahalalkeun barang haram ka jelema anu berani ngaharamkeun barang halal Allahu atina lakum apakah Allah geus memberikan izin artina kapanggih henteu dalilna kudu puguh dalilna lamun deuk ngahalalkeun teh ya beuh masyaallah baheula mah arapik luar biasa urang bunga boga organisasi nu gede luar biasa wadahna teger jeung sajabana ieu teh NU beuh didirikeun ageh ku Hadratus Syekh
lain bantrak-bantrak ieu teh ku Kiai Hasbullah, Kiai eta teh berbagai ieu teh tokoh-tokoh ketika aya masalah bahsul masail anu sangat luar biasa budaya di kalangan NU mah diunggal pasantren saenggeusna kitu teh terus dimuktamarkeun tarurun kiai tek be kakarak ye dalilna dina Al-Qur'an kieu dina hadisna ye aya keteranganna tina ulama-ulama kitabna kitab ieu terus be kakarak disimpul ke kakarak dirinya tokohna ngomong ieu haram lantaran kieu dalilna jelas ieu halal kieu dalilna jelas itu pugu hanya penyambung lidah loh organisasi itu ieu mah nu ngomongna teh Gusti Allah tah melalui dalil-dalil eta ngeunaheun luar biasa ngeunaheun Masya Allah regreg jasa tah kuari mah ieu Haji Pendi di NU keneh ngahalalkeun kunaon Haji Rusdi orang NU keneh ngaharamkeun jih atau eta mangkena ngadu pacok antara Haji Pendi jeung Haji Rusdi tuh sing ada awas barang ditanya kunaon Haji Pendi istilah ulah loba omong tah ieu heulanan yuk urang ngeunaan terus urang alhamdulillah luar biasa boga organisasi Islam anu kuat jang penyambung lidah ka urang anu baron nu ngabongkar Quran ngabongkar hadis ngabongkar ijma'ul ummah ngabongkar kias jang ngomongkeun ieu halal teh jelas dalilna tuh di ditu dina Quran ieu teh haram jelas haramna tuh dalilna dina itu ulah ngirung Haji Pendi ngeunaheun ieu kami geus mah bodoh kuari Haji Pendina ngomongna rada-rada haram atuh ribet atuh kami teu jelas ieu nu bodoh Masya Allah kudu jelas lamun cau-cau ulah ao deui engke karena oe ngeunaheun ge mantakan Masya Allah yuk urang doakeun para organisasi Islam mudah-mudahan diberi kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala kajang nuntun urang ngeunaheun urang teh ya ketika ngomongkeun halal haram ieu jelas dalilna menurut Allah Subhanahu lain jang kepentingan pribadi ngomongkeun halal jeung haramna lain jang kepentingan organisasi ngomongkeun halal jeung haramna lain jang kepentingan negara halal jeung haramna ye lamun ngomongkeun halal haram jang kepentingan pribadi halal haram jang kepentingan organisasi halal haram jang kepentingan negara geura paeh Haji Pendi bakal Masya Allah hukum sing ada ieu teh mantakan dipertanyakan Allahu atina lakum Masya Allah tadi dia fizalika bitahlil wa tahrim alallahi taftarun apakah endek nyen dusta terhadap Allah Subhanahu wa taala Allah geus ngajelaskeun itu halal lantaran kepentingan pribadi lantaran kepentingan organisasi aku naon dihalalkeun cak Allah itu halal lantaran kepentingan pribadi atau organisasi atau negara ieu kemudian diharamkeun geura paeh sarua jeung nyaingan Allah pas kitu teh Gusti nu agung takdzibuna binisbati dzalik ilaihi mantakan kieu ku Allah dipertanyakeun teh Haji Pendi ulah wawaniana ulah mun halal teh halalna cak Allah Subhanahu wa taala nya Haji Pendi nya Haji Pendi mun haram ulah wawanianan ngomong haram haramna cak Gusti Allah Subhanahu wa taala make dalil maksudna ngomongkeun cak Allah halal cak Allah haram teh ya ngomong halal jeung haramna make dalilnya Haji Pendi gitu ana zopatu bilal iman ya nama ih lamun Haji Pendi ngomongkeun ieu teh halal padahal haram lantaran boga kepentingan pribadi ja ieu laju Haji Pendi kan di ampropan gede
Maka cak Haji Pendi, saudara-saudara, kagak apa-apa, ini halal, darurat lah itu, halal. Nah, iya, emang ente boga anggapan bakal paeh gitu Haji Pendi. Sanajan kuari kan di amplopan ya Haji Pendi, 1 miliar ngahalalkeun barang haram boga duit 1 miliar, emang moal paeh kan? Kan paeh kan? Gitu kan? Ya. Eta kan engke lamun paeh teh kan engke Haji Pendi dihudangkeun deui kan? Percaya kan, yakin kan? Bakal dihudangkeun deui tina paeh kan? Engke apakah boga anggapan ieu ngajual hukum nu tataina haram teh ya jadi halal make duit 1 miliar, apa ngarasa moal disiksa? Eueuh. Iya nu dipertanyakeun ku Gusti Allah, wa wa'dul ladzina yaftaruna 'alal kadziba yaumal qiyamah. Ya Allah, apakah boga anggapan kelompok atau perorangan Haji Pendi anu nyieun kedustaan terhadap Allah yaumul qiyamah, apa boga anggapan la yu'aqibu moal disiksa dengan ayana penjualan hukum? Nu halal diharamkan, nu halal dihalalkan, ieu teh penjualan hukum, apakah ngarasa moal disiksa di dalam akhirat? Coba. Ya Allah ya Rabbi, ulah dianggap moal disiksa mantak tah di jawabana la, ulah boga pikiran bahwa tenang-tenang saja, ulah boga anggapan dengan boga duit 1 miliar ngahalalkeun barang haram, ulah boga anggapan ieu teh nyana tia tenang dalam jabatan ngahalalkeun barang haram atau melegalkan hukum-hukum, ulah boga anggapan selamat di alam akhirat. Disiksa bakal malaikat jabaniyah geus siap bakal. Ini makanan gua ini Kiai Haji Pendi. Ini cak malaikat jabaniyah, makanan gua ini. Dulu waktu hidup di dunianya ini yang mau nyaingin Tuhan, kenapa berani menghalalkan barang yang haram yang sudah diharamkan oleh Allah? Kenapa berani dihalalkan? Ini Haji Pendi kan, Masya Allah. Lu boleh ditugas anu nyebut bloon teman, anu boleh nyebut goblok gitu tuh. Aya anu geus ngomongkeun geus ulah loba omong jajak bae. Macam-macam kan siksaan, sehingga awas ingat, orang kudu sadar sabaraha poe sih, sabaraha tahun sih ieu urang hirup di alam dunia. Gusti sanajan urang diberi umur panjang 100 tahun, bahkan andai kata diberi umur panjang sampai 1000 tahun, apalah arti sebuah umur 1000 tahun dibanding kejeng jutaan miliaran tahun engke jaga di alam akhirat. Bermiliar-miliar tahun la nihayatalah abadal abidin wadah rodahirin wa amadal amidin. Lamun urang kudu balangsak gara-gara hirup di urang teh kuari di dunia, hirup urang teh ieu misalna sampai 70 tahun. Kemudian tina umur 70 tahun tia dipakai nanggahan ke Allah, dipakai nangtang ke Gusti Allah, sehingga terjadi ketika paeh ieu hirup teh disiksa kebal ratusan tahun, ribuan tahun, jutaan tahun, bahkan miliaran tahun. Coba rugi amat hirup sakedeung di dunia, ngahina ka umat Islam, ngahina ka umat Islam, nganggap remeh ka umat Islam, paeh sangsara jutaan tahun, rugi amat. Kebalikan, untung amat jelema nu dibere umur 50 tahun, 60, 70 sampai kolotna 100 tahun.
kemudian ibadah, salamet engke di alam akhirat. Ya Allah, dengan modal diberi umurku Allah 70, 80 sampai 100 tahun, ieu diberi senang ke jaga di alam akhirat selama-lamana. Masya Allah, untung amat. Tinggal kuari urang endek memilih, endek nguntungkeun awak urang, endek ngarugikeun awak urang, engke jaga di poe kiamat lain kuari. Sapira duit samiliar Haji Pedi, sapira jabatan, isuk pageto gereng seureunan jabatan. Endek kumaha deui, masa si kudu endek digadekeun agama ku gara-gara mempertahankan jabatan Haji Pendi? Masa si dek digadekeun agama gara-gara ieu teh duit nganukur samiliar? Sangsara hirup teh ya. Ye, ku Allah dipertanyakan, wa ma jamnul ladzina yaftaruna 'alallahil kadziba yaumal qiyamah. Coba apakah ngarasa bakal aman gitu engke dina poe kiamat kuari hirup di dunia nanggahan ka Allah Subhanahu wa taala, nangtang ka Allah Subhanahu wa taala, kajeun tongton kuari sapira di dunia sanajan ngahinakeun deuleukeun ieu teh paeh sangsara bakal nanyana. Henteu kudu engke di poe kiamat sabenerna mah deuleukeun di ujungna bae ge, ujungna cawangapna kebal Haji Pendi. Ya Allah. Cak nyana teh ya ieu. Tenang bae. Jabuktina aing teh ye ngahalalkeun barang haram melalui duit 100 juta. Jabuktina aing teh ngagencet Kiai Haji Pendi, jantena naon ku ari teh. Ulah katipu. Lantaran singade ieu teh diistidraj ku Allah. Jelema kafir makin ieu teh naik. Jelema anu heuy pohara luar biasa ngahina ka umat Islam, ngahina ka santri, ngahina ka ustad, ngahina ka kiai, ngahina ka para habaib. Tenang be, deuleukeun sing ada. Ieu keur diimhal ku Allah, ditanggohkeun ku Allah, dibere tenggang waktu ku Allah. Gerak ndek lumpat ka mana sia cak Allah. Bumi di luar daripada bumi aing. Kabeh di Indonesia, di Asia, di benua Asia, dek ka benua Eropa, dek ka benua Afrika, dek ka benua Amerika, bahkan dek datang ke benua antah berantah. Di mana tah benua antah berantah? Dek di benua mana pe? Aya eueuh sejengkal bumi, sejengkal tanah di luar dari penciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dek lumpat ka mana cak Allah. Sanajan boga kekuatan dek lumpat ka mana, itu hanya diimhal, ditanggohkeun ku Allah, diberi tenggang waktu ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu bagian daripada karunia Allah. Allah masih menanggohkan bisi Haji Pendi dek taubat masih dibuka ku ari keneh Haji Pendi. Innallaha ladu fadlin 'alan nas. Allah Subhanahu wa taala ngabogaan karunia bagi manusia-manusia hartina be'ibhalihim wal in'am alaihim. Masih diberi tenggang waktu, masih diberikan kenikmatan-kenikmatan, eta teh sing ade diantep ku Allah, ujungna malam untuk kembali ke Allah. Geura paeh deui bae. Ya Allah Gusti nu agung. Sayang 1000 sayang. Sakieu geus dikupas dina ayat-ayat Al-Qur'an, sakieu geus diebrehkeun, sakieu geus dijelaskeun, tetep be anu ditutup mata hate nama teu daekeun bersyukur ka Gusti Allah malah nanggahan. Walakinna aktsarahum la yaskurun. Mayoritas manusia tetap tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala, mengkufuri kada nikmat. Ieu nu paling mantakan orang yuk sadarkan hati, mantakan dibuka ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sebelum ayat ngebukakeun tentang hukum ieu teh ngajelaskeun tentang syariat supaya urang teh ieu berhazanah ilmiah,
yuk kurang terus ngaji karena nya hukum sanggeusna urang boga ilmu yuk sorot kolbu urang sena caang ilmu melalui amaliyah ngagenclang caang maka bakal aya kesadaran anu sangat luar biasa tunduk. Itulah hakikat melihat agung Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun urang geus neuleuh kana maha agungna Allah, geus neuleuh kana maha gayana Allah, geus neuleuh kana maha beungharna Allah Subhanahu wa ta'ala, neuleuh maha gagahna Allah Subhanahu wa ta'ala, atuh eueuh kasieun saeutik. Atuh moal aya kasieun teu sek ka Kiai Haji Pendi nu beunghar teh henteu. Lantaran deuk sakumaha beungharna Haji Pendi moal kuateun ngalawan beungharna Allah Subhanahu wa ta'ala. Moal serab kana jabatan Haji Pendi sanajan dipunclok jabatan di alam dunia moal kuateun ngalawan ieu luhurna Allah Subhanahu wa ta'ala. Gagah Haji Pendi sakumasi kagagahan Haji Pendi moal kuateun ngalawan maha gagahna Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, kakarak melalui tentara Allah saeutik doang dioyagkeun bumi emet mah. Sing jaroak luar biasa. Sing jaroak. Masya Allah, sanajan mau pestol ge kuyup pestol ku eta mah. Atuh geus endek ngabedil saha? Apa dek ngabedil malaikat nu ngagoyangkeun? Nggak bisa. Eueuh deui iwal ti urang tadarru ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Mantak betapa luar biasa disinggung ku Allah ayat ieu qad ja'atkum mau'ikum. Iyalah geus datang mau izo artina ilmu. Kemudian wasifaul lima fisudur. Ieu Masya Allah termasuk lentera kolbu hate seuna kacaangan melalui amaliyah torikoh tia ilmu saenggeusna kurang diraih diamalkeun bakal kacaangan kolbu dengan enggeus kacaangan kolbu tia bakal kadeuleu agungna Allah Subhanahu wa ta'ala, bakal kadeuleu maha beungarna Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka moal kabita sanajan dibere duit ge Haji Pendi sebab jang naon masih tuh deuleu agungna Allah. Moal kabita dengan iming-iming jabatan Haji Pendi mun geus neuleuh kana maha agungna Allah Subhanahu wa ta'ala, neuleuh ka maha kayaana beungharna Allah, neuleuh kana maha gagahna Allah seperti para tokoh-tokoh NU nu baraheula. Masya Allah lain batrak-batrak nu dideuleuh teh agungna Allah. Maka teu pernah kabita ku nanaon baheula. Mudah-mudahan terus diberi kekuatan sampai kaya. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Tuh iya organisasi Islam di Indonesia mudah-mudahan kabeh diridhoi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu kabeh tujuanna demi tegak agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan ngajelaskeun ka umat ka urang nu barodo mana nu halal mana nu haram tanpa tujuan pribadi, tanpa punya kepentingan organisasi dan tanpa punya kepentingan negara. Ieu mah hiji bae hukum ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun geus ditempokeun kabeh ku Allah, ieu ke bakalna jadi waliun min auliyaillah, sang kekasih Allah anu ala in auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ke di ayat berikutna Allah bakal ngajelaskeun kekuatan para sang kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala nu teu sieunneun nya nama pae, teu sieunneun ditembak, teu sieunneun dipenjara, teu sieunneun dihina jeung sajabana hiji bae Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan orang diberi kekuatan ku Allah, mudah-mudahan diberi kekuatan ku Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan diberi umat Islam kategeran, diberi ieu teh hidayah, diberi taufik sehingga orang benar-benar bisa ibadah dengan khusyuk ke Allah Subhanahu wa ta'ala, diberi kariduan Allah Subhanahu wa ta'ala bibarakati umul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitab deui ulah pajareng geus